kena salat. Lain hayo nyata ya nu hees. Ari mane kudu salat teh sieun, ha eta mah elmuan. Aing hees santri. Jadi maksudna kumaha? Tuh ulikan. Lamun budak mah santri bagi ka imah hees wae keur ngarupiah imah. Jeng santri mah tong waka wiridna. Jeng santri mah tong waka hijibna. Heesna ngusir setan. Ulah gagap. Mentak muraya imah angker, toko tiisen, ulam we santri subuhan lewat, kopi udut sasro, sina hees kan. Satu jutnya. Boleh. Gagap daripada operasi buntung suku-suku. Dan tadi gele make pahir pan juga ganja. Mangga eta hebatna santri. Sakedap deui 22 Oktober. Tidak ada hari kiai nasional eueuh. Aya ge hari santri nasional. Pede ngaku santri tapi era ngaku kiai hayo. Ngaku santri mah pede. Ngan santri berat tantanganna komo pemula. Buduk di mana mah mulus datang ka kobo sangu egang bisul teh deket kanyut ulin wae kirim bisul na biwir coba eta biwir paeli tinggalan pula sabab nasi uduk ikan jae santri uduk bebogaan lahir pasti kitu kan kunaon ieu santri make bisul cenah buduk. Ternyata memeh asup ka pasantrena ku kolotna sok diparaban makanan dan minuman anu halna kurang jelas. Sementara makanan minuman tersebut geus dari darah ngalir dina tubuh santri, sedekeun ieu santri ku Allah rek didamel pemimpin Islam masa depan, maka darah kotor nu aya dina awakna ku Allah dicuci heula, dikuras heula bil jenang wal bisu. Wa ziyadatul qaumun wal qur'an. Atuh pani mah keur curhat lalakon hirup sarua. Santri salafi mah sami ngaleyetna luar biasa. Lauk guru beak. Akur tanya. Oh, bener. Ada santri Bogor sebagus bikin aja bae. Simpuri mah di mana-mana meyakini hadisna muttafaq alaih. Dibuat di antawisna dina kitab Riyadhus Shalihin. Karangan Imam Nawawi disarahan udaweuh palihin. May yuridillahu bihi khairu yufaqihu fiddin. Sing saha santri anu masa depanna rek ditakdirkeun lebih sukses dari teman-temannya. Sing saha jalmi nu masa depanna rek lebih baik daripada tatangana yufaqihu fiddin. Jawab man sartia, ieu santri bakal digiring ku Allah resep memahami hukum-hukum Islam. Di mana budak-budak hayang masantren alamat di Allah ieu budak rek disukseskeun dunia akhirat amin.